Ah, naon tuh? Eh, Neng. Iya, iya. Ngabongkar motor, akina ieu teh geus lemah, geus ruksak, geus teu hirup ieu teh. Kudu diganti eta mah. Sugan anu rek ngajual aki ieu mau rada alus keneh, Neng. Saha tuh nya? Wah, keur naon, Juk? Eh, Cung. Iya, iya pugana euy, mogok motor teh euy. Akina geus lemah ieu teh. Sugan boga euy. Aya kebeneran, Juk, urang aya aki mah tuh. Ayanya? Aya. Jeung bawa atuh, kurang beuli lah. Sabaraha? Lah sok mungkin ningali heula akina lah. Heeh, saya dagoannya. Heula, heeh. Alah, kebeneran aya Mang Rudi euy. Mang Rudi aya piduiteun ya? Piduiteun naon? Geus hayu milu engke di ditu tuh piduiteun. Hayu atuh. Heeh. Heula ieu ieu teh. Eh, sok kade lah. Ayo. Kolot badak. Heeh. Awak teh. Ayo. Nah, kalakah mah mawa aki-aki butuh nage aki motor. Geus bae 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 ieu bawa. Bae bawa. Juk. Oi. Ya. Nah, cia eka jual aki motor mana? Iya kan aya aki. Aya butuh sote, butuh sote aki motor lain memanyut aki-aki ompong kieu. Ting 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 tak ting tak tak ting ting tak ting tak tak ting tak tak ting tak ting tak.